Tah bisa bae urang ngomong tawakal, tawakal. Tapi praktekna hese. Tawakal teh praktekna ya Allah ya Rabb. Sakigi urang ngaji bae sakumaha tadi komo mun teu ngaji. Sedengkeun tingkatanana aya tilu. Hiji tawakal jang urang. Naik saeutik solihin wali taslim. Naik deui ka luhur tafwid. Eta urang bisa ngomongna doang. Jadi hese jasa praktek. Ditanya Ki Hatim Asom, ieu bisa tenang kieu hirup bangona eueuh masalah boga rahasia naon. Cek nyana boga rahasia sadar opat perkara. Hiji boga.